kawitan sareng ibadah-ibadah makdo. Ibadah makdo teh ibadah memang anu sadayana terikat gitu nya, sadayana kedah ngalaksanakeun. Satu acana teh tantos dikawitan pamilina rukun Islam santos syahadat nyata salatnya. Cik ayeuna mah keun wae nya ieu mah mamatahan ngojai kamari oge gitu. Uang sasarangan syahadat nya dibimbing ku abdi ya. Tapi sanes karena ieu berarti kamari can syahadat sanes kadinya maksudna. Jadi ieu mah supados pas mahorijul huruf tajwidna gitu. Bilih kieu nya. Bilih ternyata saumur-umur urang teh ternyata asa encan nyogian mau syahadat anu memang sesuai sareng tajwid sareng mahorijul hurufna. Atanapi ngadangu-ngadangu urang teh teu pernah ngucapkeun. Atuh kitu macana urang teh acan Islam, sanes masalah Islam sareng henteu mung pami aya naros tos nyobian syahadat bari leres atanapi acan. Pilih walaran urang teh duka. Nah, lamun duka mah pangkaning syahadat teh pang sakral-sakralna paninten nya. Cenah aya cenah dina pas rukun nikah cenah sanes rukun nikah maksana teh dina salah sahiji kegiatan sate acan akad nikah sesok aya syahadatnya. Tah situasina benten upami pas syahadat menjelang akad nikah nu diemut kurang teh lain syahadatna tapi akadna nya anu matak bergejolak anu matak ayeuna manah jadi tidak tenang tidak tentram bahkan paninten bulu kuduk ngajarampungan gitu nya saking pusieun-sieunna bisi salah teh lain syahadatna mesin salah teh tapi akad nikahna soalnya syahadat mah lamun salah teh tadi kumaha ku panaim teh nya kupa amil kupa penghulu teh tadi kumaha tapi lamun akadna salah sok diulang-ulang gitu tinggal kudu bener cenah akadna teh bisi pas menjelang nikah malah paninten syahadatna teh diperhatoskeun gitu. Ayeuna ternyata cenah teh sok aya wiridan santos salat oge nya salat aya syahadat tapi kadang-kadang urang teu ngiringan gitu aya cenah dina salat oge syahadat ajudulna upami urang ditaros tadi syahadat apa salat cenah tadi mah ngalaksanakeun syahadat teu duka cenah eta mah pelaksanaan salat we kitu nya ayeuna sasarengan nya sasarengan lapan syahadat teh kieu ya asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Bang sareng-sareng abdinya keun bae mah diulang-ulang begitu sawiya-wiya sabab teu ngadak-ngadak batal syahadat bade 2 kali bade 5 kali bade 10 kali oge. Pami batal berarti dina salat entong aya syahadat sakali we nya entos we saumur-umur gitu. Ternyata diulang-ulang maksana kumaha supaya tetap yakin gitulah urang. Ieu wang sareng nya sadaya sareng abdi. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Bahkan saya nama eta teh kudu aya saksi. Pami urang ningali anu nembe masuk Islam wa alaq tamina kan saksina teh seueuran sanes duaan sanes tiluan kadang samasjid gitu jadi saksi kan tos ningali dina TV-nya anu artis gitu lobat Islam bahkan kamari anggal kene mah aya Islam lebet kana Hindu kana Buddha gitu nya ya pokokna mah ka batur gitulah putrana Bung Karno gitu keun eta mah batur teras urang mah mudah-mudahan ieu nu hararita jantan saksi kitu nya bilih jantan saksi bilih kieu bener tos syahadat atos iraha duka cenah tanapi di mana hilap deui sasaksina teu aya saksina ge bade pernah di papatan ku bapak henteu ku emak henteu ku guru ngaji henteu aku irah syahadatna tah bilih kitu nya bilih kitu ngajar-ajar ku guru ngaji henteu gitu ku ayeuna ku indung bapak henteu ku tatangga henteu ku guru di sakola henteu
Jadi padahal eta teh anu pangsakral anu kadua santos syahadat salat. Syahadatan salat pelaksanaan anu rutin dilakukan ku urang teh wudu. Salat teh tergantung wuduna. Upami wudu urang bener insyaallah salatna bakal bener. Upami urang wuduna lalawora maka dijamin salatna teh bakal lalawora. Upami wuduna urang teu pararugu maka salatna teh moal dongkap kana tumanina. Atanapi moal tentrem, moal tenang upami urang wuduna teu pararugu. Kumaha cenah atuh pelaksanaan wudu? Ya punten ieu mah sekali deh sanes mamataan bojai kamerinya. Ieu mah sasarangan gitulah, sasarangan. Saling abdi age ngemutan ka diri abdi nyarira. Nu pertama selesna mah kana keyakinan, yakin cuk urang bener maka urang bakal tenang gitu. Pan urang dina hate urang ngolemar, duka euy can pernah cenah anu ngabimbing wudu, dukanya. Tah mun kitu berarti otomatis moal yakin gitu dina hate urang teh nya. Jadi kembali kana keyakinan. Nah, ayeuna abdi di dieu wangagiring supaya sadayana teh janten yakin gitulah. Kumaha cara pelaksanaan wudu? Pelaksanaan wudu teh yang pertama dina sadaya anggota badan teu aya nu nempel tambahan anggota badan anu wudu nya. Dina wajah, dina tangan, nya teras dina ayeuna rambut gitu teh aya rambut kan. Paninten sirah dugi kasampean teu aya tempelan. Non tempelan teh maksudna teh misalna teh nya urang teh tukang cat gitulah. Tah ngadak-ngadak cat teh bahe kana tangan sadayana tangan teh katutup ku cat. Tah berarti wudu eta teh urang teh kahalangan cairna ku cat. Maka kada dibersihan heula catna gitu nya. Kumaha cara lamun tinta misalnya teh tinta printer gitu nya. Nah, ai tinta printer mah benten sareng cat, ari cat mah mun garing sok noroplok nya, sok noroplok tah eta mah halangan, ai tinta mah teu. Tinta mah teu, misalnya tinta pulpen gitulah. Udah ngadak-ngadak bahasa tengah letarnya tinta pulpen mah. Ada sok aya gitu. Panjang ngajembat gitu nya hareure jeung barudak kumaha eta nutupan teu. Ari eta mah dimampu teh dihampura gitu. Jadi kahiji sadaya lamun tato. Nah, lamun ditato eta teh seleresna mah ngarusak kana kulit jang. Jadi ngarusak kana kulit teh sami sareng ayeuna irung anu penghek hayang mancung dimancung-mancungkeun dioperasi plastik eta teh teu kenging. Teu kenging sabab ngarombak hak cipta Gusti Allah. Jadi masalah ayeuna ganteng, geulisnya, jangkung, pendek, eta mah tos takdir ti ajalina gitu. Teu kenging kurang dirobaknya. Ah cenah aya hayang jangkung dioperasi we, ngadak-ngadak ditambahan cenah sampean teh nu tadina mung meureunan 20 sentian sasiku ayeuna jadi setengah meteran nya. Tambahan ku beusi ku behel gitulah. Eta teu kenging. Sebab eta mah ngaruksak kana hak cipta prerogatif Gusti Allah. Eta mah nu karar itu mah entos we sageuleungna we. Urang mah geuningan goreng patut kieu Gusti, naha atuh urang teh lahir teh digoreng. Keun wae eta mah. Da ku Gusti Allah teu dinilai masalah eta. Kumaha pami tos tanggung? Jadulna ge tos tanggungnya. Nah, tos terjadi terus ditato gitu. Tah eta mah tong ngadak-ngadak dipikeun duwi ka diistrika, duwi ka misalna teh disiletnya entong keun wae eta mah. Tinggal tobat sing leres, nada siapunten ka Gusti Allah. Tos we ka ditu mah pohokeun we masalah tato mah. Nya terus we biasa ngalaksanakeun ibadah. Ari tato mah sanes nempel di daging ya sanes. Itu tato mah cuma ngaruksak hungkul, ngagambar resep misalnya teh ka Michael Jackson, gambar foto Michael Jackson teh digambarkeun dina dadanya. Jadi dina dada mah sanes anggota wudu eta mah, dina tangan misalnya teh nya. Eta
otomatis lamun urang sadar terus tujuanna teh cenah urang mah supaya disebut Jagger we, supaya disebut jagoan gitu, eta mah tos pararubuh niatna ge tos salah gitu nya. Sanes mungkul tato termasuk anting-anting tah. Nya kan sapele anting-anting. Man tasabbaha biqaumin fahuwa minhu. Nu sok make anting-anting istri apa pamegat? Istri. Nah, makana upami urang pamegat make anting-anting eta hakikatna dianggap sebagai istri eta teh. Urang teh menyalahi sami sareng ngarubah status nyalira. Ayeuna lamun lalaki, nah alat pita lalaki diganti ku alat pita awewe meunang teh? Teu meunang. Teu meunang sabab eta mah berarti ngaruksak kitu, ngaruksak karena pemberian ti Gusti Allah nya. Sami gitu eta ge geus puguh ganteng gitu nya, kasep. Nah, yang disebut awewe. Oh ya ayeuna mah lain kitu cenah gagah katinggalan di anting teh. Lamun ayeuna Jagger terminal teh di anting asana teu sampurna. Eta mah kayakinan urang hungkul. Nya, da salerosna mah lain eta, tujuanna mah lain nya lain eta. Justru anu diyakini upami ningali ka hadis-hadis Kanjeng Nabi, salerosna lamun urang ayeuna berubah wujud nu tadina lalaki jadi hayang disebut awewe, maka eta sami sareng urang teh ngarombak kaayaan jasad urang teu kenging. Jadi eta cenah di film-film di India. Nah, itulah sebetulnya anu matak ngaruksak karena kebiasaan di urang. Urang makan kiblatna sok kana TV kana sinetron nih. Di sinetron irungna ditendok, ditindik, kan ditarindik irung teh. Ayeuna di sinetron artisna teh ditarato nya, kan ngadak-ngadak ditarato gitu. Ayeuna hampir sadaya lamun dina film India mah eta mah kasebut mah ge sesepuh-sesepuhna teh nya, kepala-kepala adatna teh kan nya ditarindik gitu lalaki teh gitu. Nah, kalau orang menganggap kagiring gitu ku kondisi sinetron supados urang teh menganggap ditindik teh hal anu biasa, padahal teu kenging mutlak teu kenging sami sareng ngaruksak jasa urang. Kumaha pami atoskeun wae atos mah cuman tong jadi kebanggaan, tong jadi kieu baheula mah urang teh Jagger di dieu geus wareg tuh ningali tidikna geuning aya 5 misalna teh nya ayeuna geus tobat we. Tanya res tobat teh bari bangga we kana baheula. Tah eta entong ari kitu mah nya. Mungkin eta jadi sarua jeung mamatahan ka adi-adina teh maneh mending ditindik heula. Kayak geus kolot, tobat, ulah aing haja-haja kitu mah nya ulah. Bahaya sanu terang kana usia urang. Buah-buahan teu nepi nepi ka kolot gitu. Boys. Tos. Jadi itu kahiji kudu ngabersihan kana sadaya anggota wudu. Tong aya bekas kitek lamun istri biasana bisa istri makan lamun acara-acara pertemuan teh nya reunian aya nikahan dulur kan dikitek dikeburung teh ibar eta teh nya kukunana teh. Mending lamun kukuna hungkul malum ngarametek kana kulit-kulitna teh eta nu ngahalangan kana anggotana teh kana kulit-kulitna bisi aya dina kukuna mah aya anggapan keun we da kuku mah biasana teu tebus cai gitu kan aya perbedaannya. Tapi aya nu anggapan selama anggota wudu tetap pada tebus cai sing sanajan kuku. Muka dua nya, muka dua caina usahakeun kedah ngalir, usahakeun misalnya nganggo keran nya pararebu di luhur aya penampungan cai pami teu aya berarti nganggo kulah saena kulahna teh 2 meter ka 1 meter ukuranna teh udah ngadamel teh 2 kulah bade panjangna 2 meter terus lebarna 1 meter mangga bade ayeuna dalamna 2 meter kadituna 1 meter mangga kitu nya. Prinsipna teh 2 kulah sakulahna teh 1 meter persegi
malamun kurang darurat darurat mah judulna ge darurat kitu nya keun wae darurat mah gitu daripada ayeuna tayamum afdol keneh wudu sing sanaos caina gan setengah ember afdol keneh nganggo cai daripada tayamum kantos caina nu katilu mulai praktek wudunya saentos caina aya sagala anggota badan anggota wuduna parantos bersih nembe ayeuna persiapan wudu cuci tangan nya tah bapak ge aya tilas-tilas ngebersihna ngelebetkeun tinta printer misalnya ada hararideung tuh sabaraha kali dicuci bersihan teu bersih-bersih nah di garu-garunya di naon di ruruan atunya tah tos kieu nembe saena kekemu naon maksana kekemu supaya anu bekas-bekas ngemut permen gitu nya bekas-bekas sangu bekas-bekas panginten naon namanya teh jajanan teh tiasa kapiceun pami kekemu mah pami teu kekemu bisi engkena teh pas nuju salat malah nah gini kita asa aya nu amis nah gini kita asa aya nu pedas pas nuju salat teh nya keun bae lumayan we diemut nah diteruskeun eta teh batal salatna pami ngahaja kitu mah nya terus kekemu terus nyinggrep cai kana irung ieu mah nu rada jarang nya rada jarang anu bade mangga dilaksanakeun di kucai di kitu terus disinggrep nepi ka asa bener-bener asup ka jero kitu engke dising-singkeun deui kaluar nya dising-singkeun deui eta menurut penelitian tiasa ngaleungitkeun beberapa penyakitnya anu rada hese di ubaran gitu upami eta nyinggrep cai kana pangambung nu katilu nembe ayeuna lebet kana anggota wudu kana wajah batas wajah luhur dugi katarang dugi katarang pinggir dugi ka cepil handap dugi ka handapeun gado salit jadi lamun urang ditutup ku topeng teh mah pas topeng gitu aja teh teu kenging ayeuna mung saukur cai kana wajah pinggir-pinggir ieu ya pinggir-pinggir cepil teu kausap masih garing we pinggir cepil teh nya atanapi dugi gado teh masih garing ada tiris ieu mah sakeuna we cai teh kana wajah kitu nya tah eta kedah sadaena kedah walatra nya kedah walatra jadi timbul tarang lamun teu aya rambutan kumaha cenah nyekeun wae batas ieu we batas minimal teh nya dugi ka kanan dugi ka cepil gitu dugi ka handapeun gado tiluanana kitu saenana mah tilu tapi lamun teu tilu hiji ge teu naon cenah hemat cai sakali we mangga sakali oge nya eta atos wajah pas cai kana wajah langsung niat pami anu niat pami nu teu niat teu sawios-wios penting aya gerentesna nya sate acan cai kana wajah lapadkeun niat sate acana nawaitul wudu'a dirofil hadafil asgori fardol lillahi ta'ala cai pas di dieu nembe mengucapkeun nawaitul wudu terus cai kana wajah niat pas nuju cai dina wajah teh niat abdi wudu ngahilangkeun hadas alit fardu karna Allah panjang teuing cenah hese tos niat abdi wudu cekap gitu oge penting aya gerentes dina manah niat anu tadi mah eta mah masih kene sunat lapan nu tadi mah nya nawaitul wudu mah sunat eta mah jadi sanes kana niat nu niat sabenerna mah pas cai kana wajah begitu cai kana wajah mangga ucapkeun dina manah urang niat wudu gitu lengkap nama sapertos tadi niat abdi wudu ngahilangkeun hadas alit fardu karna Allah panjang teuing cenah teu beres saberesna wae nya tos ayeuna kana wajah salajengna kana tangan kanan nah tingali batasna ya upami kurang ditarik di kieu
ditarik di kieu, maka batas minimal teh tarik garis lurus. Tinggal dikitukeun, oh ternyata ngalewatan siku. Nya. Tinggal ayeuna di batas tarik ieu di garis. Ternyata ngalewatan siku batasna ka dieu. Tak di garis digitunya, tinggal digitukeun tuh, ngalewatan siku. Jadi tekengeng dibaliknya. Justru isrof cenah tong kana ieu sakieu we saalit, eta kurang. Versi Imam Syafi'i. Imam sanes aya mung batas sakieu. Telapak tangan aya. Mangga bade pindah madhab mah. Bade pindah keyakinan mah. Mung sagalana berarti batal wuduna pindah. Gitu sagalana itu aya baca deui kitabna nu batur gitu. Kami gaduh keyakinan urang mah ada ngadangguna ge cenah dugi ka telapak tangan we, jeung teu dikeret-keretkeun acan tangan teh nya. Tos tangan tos wajah teh tos kieu we, cuci tangan. Lain eta mah lain wudu atuh teh mah cuci tangan tos makan lah gitu nya. Jadi dugi ka batas ka dieu. Sing keuna sadaya sing walatra. Entong gan sakitar dikitukeun. Nah geuningan jiga teu sadayana. Tah aya prawudu. Lamun nyasem aya prawudu maksudna prawudu teh diusapan heula kitu sancan wudu teh urang teh ame caina ngalir. Gimana ngalir kumaha geuning gararing gitu nya. Bahkan juga lamun sawah teh mah jiga teu can ka caian ge ka 6 bulan gitu ka bareula. Nya ieu lamun sawah gitu nya mun teu ka ieu kan bareula. Tah dugi ka sadayana ngawalatraan. Anu sae mah cai ngalirna teh ngalir ku nyalirana. Jadi sanes diusap-usap. Nya nu sae mah nyalir ku nyalirana tapi walatra sadaya eta nu langkung sae. Tos kanan nembe kiri sami batasna sapotos kitu nya. Tinggal digaris kitu dikitukeun maka aya langkungna. Tos aya tangan beres nembe kana sirah sanes rambut kana sirah. Ternyata di dia rambutan, eta maksud wae berarti rambutna gan kudu keuna kana embun-embunan gitu. Jadi kana embun-embunan teh kana tarang sing keuna nya. Tekeng ayeuna penting mah rambut lamun ayeuna gaduh kabogoh terus kabogoh teh naros bios teh cenah kana rambut da nya cenah saur guru abi kana rambut. Cenah abi mah hesen ka kerudung rambut nu pangtukangna we can diusap-usapnya. Ieu penting mah kana rambut teh eta teh sah. Jadi sanes rambutna. Pami teu gaduh rambut berarti teu kudu diusap. Abi mah rambutna ge teu aya. Tos we tarangna teu kudu diusap lebar. Eta teu sah. Nyabak syaratna teh nyabak sirah. Sanes rambut nya nyabak sirah nganggo cai. Tapi entong jadi sugurkeun kitu, entong. Jadi kana cai dikepret-kepret dikitukeun. Bilih ragu-ragu keun wae sadaya ge dikitukeun nah. Nya dikitukeun. Pami bilih ragu-ragu mah. Bilih sakieu mah ragu tos sakitukeun. Aya madhab anu sanes anu emang ngedahkeun sasirah sadayana keuna cai gitu. Oh, ayeuna kana santos nasirah kana cepil. Salaresna aya perbedaannya salaresna. Menurut versi Imam Syafi'i cepil teh santos wajah salaresna mah eta teh. Jadi gitu. Langsung karena cepil gitu nya. Wajah langsung karena cepil gitu. Jadi ningali dina kitab Sapina mangake pami aya ngajarkeun kitab Sapina kabahas teu aya bahasa cepil teu aya dina kitab Sapina. Teu aya. Jadi santos sirah teh langsung sampean gitu. Cuma urang parantos biasa di urang di Indonesia entos sirah teh karena cepilnya. Nya entos biasa juga entos ngikutin. Tapi versi Imam madhab Syafi'i, madhab nu kurang dianggo, santosna cepil mah santos wajah langsung. Wajah langsung cepil gitu, sekaligus gitu nya. Manggalah aya dina kitab Sapina pami aya di dieu biasa ditinggalin. Jadi tapi teu naon eta mah tos janten budaya disalahkeun teh ajengan-ajengan di daerah masing-masing ya. Panjenengan cenah teu ngusap
cepil aya nya aya dasarna mung abi oge sami santos sirah kana cepil tos cepil kana sampean ane sampean sares musaukur aya cai nyuruh gani kitu-kitu we nya kitu-kitu aya batasna sami lah aya batas di ka dieu teu kenging duit ka dieu mun ka dieu israf teh berlebihan duit kana tuur kamu kali ini ibak teh sakali gitu. Mau jaya sakali di sakitu mah nya sapana luhureun mata kaki saya nama diusap-usap heula sate acan pelaksanaan dulu Weh ngalir. manggo air anu mengalir panginten eta kanggo pertemuan anu ayeuna insyaallah pertemuan besokna berkaitan langsung kana praktek salat Amin. kumaha panginten ruku anu tumanina nya sujud anu tumanina pados urang teh teu kararagok gitu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.